Masih ingat video nu kamari? Hahaha, pas ngabegal di jalan sampai bahasa eta. Ah, ayo urang lanjutkan video salajengna. Ayo, dadah. Eh, kela kela kela. Ulah poho nya subscribe, like, dan bagikan. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, Kang. Kumaha? Bade ka saha? Eh, ka anu nu. Oh, memang nggak terlambat kali, Kang. Kali kali. Ya, ya. Tukang, barudak. Kumaha tukang? Ya teh bade aya peryogi naon? Ieu biang ti rencangan si Akang teh ieu pengumpul cenah. Ngepul, ngepul maksudna naon? Ya barang-barang ieu lah gitu, barang-barang dicat biar murah gitu. Terus Biasa, mah. Gaduh barang naon si anak itu? Motor A, motor Scoopy 2018 eh 19 teh 2019 nu anyar teh A, nu bandonat teh bandonat. Kira-kira sabaraha eta ayeuna pasaran mah? Pasaran mah nya anu kitu mah murah ah sebenarnya mah motor-motor kitu mah da abdi mah butuh teu butuh barang kitu teh soalna kaji mah can ningali barangna kaduana kan keur kaayaan kieu saha rek meuli motor teh abdi ngalempar nah hese. Kumaha nya aya abdi teh kebeneran teh kepepet pisan nih. Ya acis teu boga enak kan abdi ieu teh naon teh naon teh gawe terus di PHK enak teh nah ulah dican Oh. gawe lah. Kayak gitu mah. Gitu. Aya motorna teh Scoopy. Scoopy ya Scoopy mah ya, ya Tinggi cocok lah. lah. Heeh. Kabayang saya gambaran Scoopy donat mah lain. Nya pernah ningal, cuman harga meureun ayeuna rada turun ha. Soalnya kan kayak apal si age meureun keur hararese ku duit. Uyuhan abdi bisa kena nampung dah. Nya, lain sombong urang mah duit mah aya lah gitu. Tapi Anu pepet-pepet mah. Tiasa enak ieu Scoopy. Pokoknya BPKB aya, STNK aya, pajak tuh panjang eta mah. Aya eta. Atuh kudu ningali barangna lah, barangna candak ka dieu. Cedak di payun ke kepe. Oh iya, TV ala halus ah. Ye, tah kaleresan ieu teh hasilna aya nu kamari peuting rencangan ngajual ka dieu. Saha rencangan ah? Si Nana teh ya, Oh, tepang si Nana Nana. orang Cigarugak teh. Oh, orang Cigarugak nu baheula mah sok ngaboyor ya mainna. Oh, heeh, sok kala bangkong naon. Oh, Gitu tah, ieu teh barang teh. Ya, hiji jeung TV Polytron 32 in. Si Nana ieu nu kamu ngaboyor eta mah rencangan abi ya. Oh, atuh rencangan mah tuh lain batur jauh we gitu mah. Eta rencangan abi, abi apa? Ya, ieu teh murah nang 700-an dua barang ieu teh. Nya nya. Pokokna mah da sek abdi ge urang mah butuh teu butuh barang nu kieu teh. Tapi enak kan? Menu urang mah nulungan naon sarerea we lah kitu nu butuh duit ku urang sok sek urang teh kitulah kadieukeun barang. Tapi kan enak Idul Adha sih ya, butuh sapi teu. Sapi, oh kalau pesan ah bener ah gaduh channel cap sapi. Sapinya, butuhnya. Pokokna Oke. rema-remaan ah. Abdi pokoknya channel teh sapi teh aya kamari teh ngobrol si Nana teh si Nana nu ngaboyor teh. Oh, Mainna teh butuh sapi teu cenah. Oh, ya urang mah kan teu gaduh acis tuh. Butuh ah channel. Geus kieu bae. Ja sapina bawa ka dieu tempo abdi barangna sapina teh mun urang cocok urang bikeun duit ka si AA kitu si Oke, AA. oke, ukeun nomor WA na bae Oh, gitu siap, ya. gampang. Foto nu naon dikirim-kirimkeun lah. Oh, siap, siap. Gampang kalau komunikasi zaman kiwari mah lah. Berarti itu motor sabaraha kira-kira? Nya meureun ieu nona 1 juta ah. Juta nya. Heeh, wayahna. Cing abdi nu kasih ajis ya. Oh, mangga. Soalnya nu rencana abdi. Oh, nu rencangan heeh sok atuh da. Kagake kudu dibadamikeun heula. Assalamualaikum. Halo. Jis, jadi motor teh rek dical hargana 1 juta, teu naon kan? Oh, nya tuh. Ya, gitu bae nya. Yuk, assalamualaikum. Yuk. Kumaha, Kang? Tos, terus teu naon deui cenah 1 juta. Barangna di mana ayeuna? Barang di payun aya. Ayo atuh. Kurang. Sok dikontrol. Kontrol heula tinggal di heula da. Sakali kudu di ieu heula. Ayo. Karena dua kan ting punten. Lecetnya. Labu meureun ieu teh. Waduh. Starter naik hirup keneh teu? Starter hirup Pak, eh cek ya. Surat-suratnya di mana? Ini ada jok. Ya, ayah tanya. Oh iya. Ayahnya. Boleh, boleh. Tapi wayana tuh ulah sajuta ting kurangan saeutik lah. Soalnya kan ieu motor lenon loba lecet kitu tuh. Heueuh kurang teh moles-moles deui ieu nah ngarapikeun. Ya, ya sabaraha? 700 lah. Tas benar. Sok Ya. berarti we lah. Wayana. Mun mun. Tuh, orang kumaha gatosan ayeuna? Jangan apa ya? Aya teu? Nah ya, spontan langsung. Hiji, dua, tilu, lima, genap, tujuh. Coba dietang deui ah. Ieu jang ke sana urang ngararapi deui molor gitu meh. Kasih enak ka urang enak, jadi si meunang duit, urang ge meunang duit gitu. Terus satu ya, dona. Ya, siap. Dari candaknya. Oke, sapi mah ke urang ngotek. Oh ya siap, ya, kabaran deui bae. Sapi mah. Ah, alhamdulillah boga motor anyar urang geus. Resep ya. Balahan batian gede ieu mah kuring euy. Beuki beunghar we di desa ieu. Nah, ayo lah urang amankeun. Boga si Jagur. Ini. Lumayan anjing duit euy. Dek. Ngisulah urang. Kelas aja sampe bejaan eh. Halo. Yes, motor teh kajual, tapi kitu eh hargana nu tadi sajuta teh teu jadi ditawar deui pedal lecet. Aduh aing mah. Jadina teh 700 teu naon kan? Oh, geus atuh, geus padua aya jeung urang buahan we nya. Yo, assalamualaikum. Oke lah nya si Nana bisnis sapi tadi itu zaman itu teh. Nah, si Nana aya teh nomorna Nana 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 itu rongs Nana rongsok nya Nana. Oh, Nana boyor. Oh iya. Halo, Nak. Di mana ya? Di mana? Di mana? Oh. Song bisnis sapi lain aya lain? Oh. Oh. Song operasi be operasi. Aya. Siap, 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 siap. Oke, urang nyampernya. Assalamualaikum. Aya bisnis di bae. Aya kopi teh kieu euy. Bangunan kali itu kadi hese tungtung nama kos kieu lah. Non di bae dijalankeun lah. Is enak mah. Alhamdulillah. Jadah teh anjing ganeng bae goblok. Dek modar jualan naon sih? Dek modar, dek modar. Ah. Esmolan kitu. Mang. Meuli Mang. Baekeun we baekeun goblok. Ganeng. Corona rusakeun sagalana. Aing mah. Karesel teuing gara-gara corona, kadi hese, kadi itu hese. Gawe ge geus di PHK. Tapi si Roni erek ka dieu nya. Rek bisnis. Koperasi sapi. Nah, nah. Oi, Ayo ka jero, masuk, masuk. Aduh, bang eta anjing euy. Lakban. Sumpah nih bisa ngaya nu ngadenge euy. Nah, Urang sok operasi. Bisnis sapi ya tadi Madunu teh nu pedagang nanyakeun manehna nanyakeun sapi, mana butuh sapi. Yang Idul ada ayeuna. Oh. Ngomong urang operasi ayeuna. Siap, siap aya. Aya, channel aya. Oh, loba, loba, loba. Nu sapi nu di kaler aya. Aya. Eta nu eta we. Eta nu buana apa teu? Saha? Bojolongan. Oh, siap. Masalah, Eh, ya. enak sistem kieu we nah. Jadi kurang si eta teh dibobodo wae. Ulah rek ngangon bawa naon lah Bener. gitu. Ulah ulah senang ieu ulah ti peuting geus eta geus teu geus usum. Tapi si Yun nanyakeun urang nya. Si Nun nanyakeun apa geuning meh channel ti mana? Biasa langganan di Aduh. baheula di barang SMK saya. Oh. Pantesan eta keyboard nu naon teh nang operasi sih namanya. Iya. Heeh. Aing deui tah ti si BKR, ti si Gilang. Iya gitar we nang operasi di PS. Aduh, anjing. Teh kumaha deui? Berarti poin naon nih kira-kira nu halusna? Da urang teh ieu teh ieu ilmu urang teh kudu poin nu halus. Da teu teu sembarangan atuh ah kitu mah. Ayeuna ieu minggu halus gak? Minggu halus ya. Halus sih. Moal tanya heula, moal. Teu usah nya. Teu usah. Minggu halus ya bener. Halus sih. Moal nincak di atas moal. Moal. Minggu. Minggu berarti Langit. Langit minggu teh nya. Mega mega meureun. Mega, mega, Oh, meureun. Sabtu tama meureun wah. Mega mah. Sabtu mah bumi atuh. Oh, bener. Berarti RL. Ayeuna sih. Maka nya siap teh ayeuna. Siap. Sok atuh. Aing sarung bae ti isuk kitu deh. Kieu we nya. Heueuh, aing Sok, juga sok. penyu bae mah. Di imah bae. Kan aya baca eta. Jaket alus sih jaket. Tuh, Di distro mana? Ya awewe atuh. Waduh, aduh. Eh, ge ge boga awewe nya. Sok sok ieu nya, nimbun di kebon timun nya. Nya palember, aduh. Geus gimana? Aing kamari sia mah ieu operasi di kebon timun eta. Oh. Operasi menang hiji, jual 700 ah. No. Jeung si Abi motor. Eh, aing ge ngajual TV nang 700 ka si Nunu. Aduh, duit sama harga motor aduh anjing. Heueuh si Nunu. Saya saeutik tadi dia mah. Tapi dah kemana butuh duit ah kan kieu mah. Gawe teu meunang. Oh, bener. Dagang dagang kumaha? Dagang emangnya sepi. Sepi dah. Mau kalau kayak sepi. Heeh. Ngaboer angger. Angger tiap hari aing bangkong we aing jualan. Bangkongnya. Lah saya apa kan? Ayo tuh terserah. Kaina Ayeuna mah, Mbak. Yo, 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 alus naik. Iya, iya. Aduh, aing kieu anjing. Ngapain sih ini? Sekarang bisa-bisa meureun lah. Nih, nih, yuk. Nih, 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 bisa tah. Gede goblok aduh. Lumayan lah lima. Lumayan. Ya korban ya. Nah, waduh, sok kontak lah kurang ya, sok. Pakai masker eueuh. Anjing, masker bantuan euy. Menang bantuan ini dia. Menang ya. Aduh, tuh, tuh. Ang 5 tahun menang ron. Oh, au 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 au. BLT bantuan belah tero. Aing mah teu dek meunang bantuan ti ditu ti dieu teu meunang. Jangan nu balik. Bener urang mah. Kira-kira urang lapanan dulu lah. Tapi baunya. Ada nas sapi nya mah. Nanya enggak setiap ngarantai pasti baunya. Heeh. Bau sungut tah mah bau sungut maneh meureun. Kan deui di kena irung. Siga nama kelan apa nu. Halo, assalamualaikum. Dulu di mana? Kade kade nyamper ka kandang, urang tos di kandang dulu. Tos siap. Yuk, waalaikumsalam. Di mana sih? Di rumah kayak ka dieu. Eh, Wak. Yuk. Ya. Ya, nah. Eh, kumaha kabarna? Alhamdulillah. Kang Nana. Ya, selamat Kumaha sapi teh kumaha? Atuh ningal sapi teh apa kan udah. Eh, di kandang si AA kamu teh. Aduh, udah ningal sapi teh. Wow. Berat sapi teh ya. Halusnya. Halus halus cocok yang Cocok. korban mah berarti menang sabaraha hiji? Ayo mau hiji. Mau hiji. Ini mau anu ya sabab teh. Loba da urang teh enak teh keur bisnis seureuh pokona bisnis edan-edanan we. Dagang sapi ya ternyatanya. Ya itu berarti ya sabaraha kira-kira na sok di si A muka hargana. Harga 11 juta ya, 11 juta. 15 juta ya tidak sakieu mah. Masuklah. Maksudnya? Kayak kurang transfer bae da urang teu boga duit cash he. Ya, siap siap Ya, siap. kayak, Tenang, ya, tenang. kayak kirim WA bae. Ya, ya, siap. Ieu nomor rekeningna kayak kurang transfer siap gitu we nya. Amun aya di sisi mah. Oke, calling-calling bae siap atuh dealnya, dealnya. Ya. Partner ya urang. Siap, oke. Makasih. Mantap lah. Assalamualaikum. Salam, salam. Dua. Mantap, mantap, mantap. Jagur, si Jagur mantap. Pokoknya mah mau gagal. Siap lah. Tiis, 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 tiis. Nah, sapi hijinya. Hareudang euy. Buka atuh eta jaket eta na euy, masker bantuan. Nih, yang teu boga da iri yo. Heeh. Mah ya. Jadi itu nya. Iya, urang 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 can kirim ieu we, nomor rekeningna. Maksudnya sing ibu teh. Moal ibu mah. Kira kedeung nomor rekening. Nah, teh sabaraha anu nu. Hebatnya anu nya. Aduh, teu ada ongkoh. Sampai loba. Saya Aduh, can nikah karunya urang mah. Nya kurang didokeun ya sugan ke. Anjing sapi. Cek atuh ulah jeung sapi mah. Aya jeung urang ieu rangda loba rangda loba ieu di ditu. Ieu terus dikirim terus. Anu, oke. Terus Terus kita tinggal tunggu transfer si anu tadi gitu. Aya apa sih mah kontak diri saya. Siap, siap, siap. Saya mah siap dimanapun. Aya teh naon nya? Cai atuh cai. Oh, pamajikan aing di mana nya? Aduh, cai eueuh naon eueuh. Ya, cai. Es, hup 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 hup. Sakitu heula videona. Tunggu episode berikutnya. Eh, hup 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 hup. Jangan lupa like, share, subscribe, dan komen. Yo, salam Sunda.